اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد الى حضره النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه وزوجه وذريته والانبياء والمرسلين واولئك وصاره والصالحين وجميع الملائكه المقربين وخصوصا لروشا بقد اجلاني وخصوصا لروشا بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم وخصوصا لرحم الصن بقتاب الاربع ان ويسهنا وابن دني اجاوي وصلي ما بروحي مسيله المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والام اللهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحديث سوريا حديث السالس ونكتلنا عن أبي عبد الله بن عمر diriliwayatatkan tiabi Abdullah putrana Umar Umar benil Khtoobnya tan Umar binu Khattabu anh ngadah ya Sayyidina Umar bin Khattab Sami Rasulullahhi Wasallam Sami tungguping kaula Rasulullah Shallhi Wasallam tigangnya Rasul Shallallahai Wasallam Yakulu bariman tenang ngadawu. Bunia diadeg nonal-is Islammu Islam Allahkhomsin lima tihang. kalawan 5 syhadatin tegestra dati Allah aha illallah tegesna kajiyakaksiankana y sanyanyana tingkah serrengka kuan la ilaha tahenaya di pangeraan wajib beli badahan Illallahu aning gusti Allah waanna Muhammaddan yang sanya-nyana kanjeng nabi Muhammad Rasulullahi e tauutusan Allah wami salaati sarengka na mi gawe karenakana salat waitaizakati sarangkati luna mikin zakati Wahijo baiti sarang kaupatna menggahaji ka Baitulah wasaumi Ramhona sarang kali mana puasa dina bulan Ramdhon Rowa ngariwayatkan hukana ya hadis Abbukhari membukhari wa muslimun sarang imam muslim Al- hadis surobu iya hadis anu kaupatna an Ababi Abdullahi an Abi Abillahirrahhman binin Abdullah bin masud diriwayatkan ti Abi Abdullah, tiabdurrahman bin Abdullah bin bnuasuna hadas sana nyaryken na ka kauulasa Rasulullah Shallallahhi Wasallam Kanjing Rasulhi Wasallamwah je ngari terati aswakuanu bener Al masku tur anu dibenerken ada kumsanyanya nas salaharan KB ymaeta di kumpul ke naranjen KBfi batnil Umihi di betengdungan Arabamandina waktu 40enutan eta caima eta nutpah etamah Sumaya kunut jadi utpah a kotan eta jadi getih gipol mislazalika barisa secara jadi nutpah 40 poe. Sumayakunutului jadi mudgo jari daging sekira-kira sawhuapun mislahzahana secara 40 poie diutus Iaihi dagingan ushuapun daya naon almalaku atau diutus sama malaku malaikat dan rong Bayun puku mangkaniup eta malaikat pihidina eta mudduohharruh hakana ruh wayu Umaru yang diparenttahken etaruh biar ba eh, dipareentah kenyi malaikat biar baik kalimatin kalawan opat kalimat ka hijji bikat bi rezekihi kalawan atau bikat pirizki kalawan nulisken rizkinna. siruh si, si atau wasih dagingantaa wajah lihi j nuliskan ajalna wamahi j nuliskan amalna eteta siruh wasak diun j nuliskan waehanaana teh aus nuliskankana cila kau saun atautawa bajajak awang lohi maka demi Allah alla anu laaha anun dipanggeraran anu wajib di badahan loirulti Gusti Allah inna hadkusanyanya na salah saya jaranjin kalia malu ta yakinngesmiga waaranjin KBB amali ahhlil janati kalawan pagawaan ahli surga hatta masa ya kunu sainggati buti baiahhu antara manehana nawa bai hajeng antara surga ilaraun aning. sasiku deui fayasbiku mangka tepi alaihi atau mihelaan alaihi kaitu si jalma non alkitab nulis itu malaikat paya malu mangka migawe itu si jalma bi amali ahli nari kalawan pagawean ahli nar fayadu khulum mangka asu manehanana karena itu neraka wainah hadakum nyisanya nyana salah sejaran jen kabelia malak ay yakin miwiaranjen KBB Amali ahlinarikalawan pagagan ahlinar hatama sante aya hatmaya kunonte aya antara manehana nabaina hujeng antara naraka Wah hatmaya ya kunu sa tebuk dibainahu diantara itu si mau baiin hajeng antara naraka lla Ziraun aning sasiiku dari sama. Payas Bikuman mangka tepi atau mihela analahi kamanehana nanor aika nor akita bunuliskan malaikat tea payu malubi amali ahli janati kalawan atau maka tuluy miga we manehana na kalawan pagawean ahli surga payar hulu mangka asup manehana na kaitu surga rawa ngariwayatkan hukana yadi sabu khori imam bukhari wa muslimun sarang imam muslim Al hadisokhomiuari ta hadis anu kali mana an, an umil muminina diri wayat genti inndungna mukmin kabeh umi abadillahnya tanah Umum Abdullah Haia ta Umi Abduldlah ais tanya tan Umi Abdullah Siti Aisyah rodhiallahu Anhha pada anna pola Rasulullah karena bahasaqa Rasulullah <golang> ada us Rasulullah hi Wasallam wanya Rasul Wasman mana anu ngayken atawa ngadatanggen itu si jama pirina dina agama urang hazama hazama anu teges natawa hazamakana agama Islam lesakana laanun aya min itu agama teh kuma sajama anu ngadatangkan dinmasdina agama u tegesta agama Islam anuntu aya minu agama Islam pa mangkaari itu ngadatangkan perkara agama Islam, dina agama Islam anuntu ayadina agama Islam na teror du tadi ditolak jadi lamun nyin pagawa anu anyar anu nabi maksud na dia teh maka itu ditolak Bahwa rodun nyiinin ajaran anyar gitu padahal agama Islam ajaran dita rodun ditolakangriwayat hu saamwa muslimun sarang imam muslim piriwayatin yang Di Hijiriwayat li muslimin anu kagungan Imam muslime Ky Man amilah amalan La Alaihi Amruna bahwa rodun mana risanning ja mana amila sima amalan karena hiji pegawaan layasan untuk aya alaihidina amalan tenon amruna pagawaian kurang sadaya teges na ayah dalil na Di agama orang sadayarok mang itu amalan rodunta ditolak kita Al hadis susah disusah gitu hela. Wallahu a'lam biswa.